Pernikahan merupakan momen sakral yang ditunggu-tunggu oleh kedua pasangan yang akan mengikat janji sehidup semati. Membuat suatu pernikahan menjadi saat-saat tak terlupakan sepanjang hidup adalah suatu keharusan bagi banyak pasangan yang ingin menikah. Berikan kesan indah dan mendalam bersama pasangan hidup Anda. Abadikan momen indah yang tak terlupakan ini dalam program terbaru Jatuh Kerami. Untuk informasi dan peliputan, hubungi. Bapak, Ibu, ada di sedayana, bersama-sama ini dihormat, lalu dipayuk mana orang manjat kita di jam sepuluh dan dalam Allah Subhanahu Wa Taala mana berkah budo saya ngiru dan terkena orang sedayana dan Bapak Arium dinara lega nyat semi agar tidakna cep galit pun nama alam sekarang mengkarim sarina terusnya membokong lainnya Bapak Kurnia aku tertegas sebenarnya banyak mas kawinnya aku perhiasan emas di mana. Oke, terhirap salawat-salam-salam bagi yang berangin patut dan menjelaskan orang sedayana, Nabi Besar, Nabi Muhammad, Assalamualaikum warahmatullahi para sahabat yang kehormatan. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ukiru wa ta'udhu billahi min sururi anggusina wa min sayyati amalina man yadillahu falamudillala wa man yadillahu falahadillala ashadu an la ilaha illallah wa daulah syarikala واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعه باحسان الى يوم القيامه اما بعد فيا ايها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni barakallahu li wa bismillahirrahmanirrahim cegali purnama alam cegali purnama alam saya nikahkan kau kepada putri kandung saya kepada putri kandung saya Mengkarim Sarina Karim Sarina dengan mas kawin perhiasan emas 5 gram tunai tidak terima nikahnya Karim Sarina Budi Kurnia dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Thank you.
pamugia anu ngawalan salam simkuring sing disehatkeun manahna jasmanina sadayana keluarga jubah mudah-mudahan dina dinten ayeuna diberkahan ku Abah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahu al-'adzim. Hormatkeun simkuring keluarga Jembar, rombongan panganten pamanggih anu alhamdulillah sami ngiring rawuh ngiring jajar dina kayaan sehat wal afiat anu disimpuri dihormat hormatkeun simkuring bapak aparatur pemerintahan setempat bapak RW bapak RT beserta tokoh-tokoh anu sanesna dimimiti atasan anu kabawahan sami hormatkeun simkuring alhamdulillah anu sami rokab dina dinten ayeuna anu sami ngiring rawuh Bapak Ustadz Ustazah sadayana teluput dina rasa hormat simkuring. Oke teh hilah tamu undangan anu rokab dina dinten ayeuna. Puji kali syukur. Sumangga urang sami-sami panjatkeun ka adat ilahi Robi. Anu mana alhamdulillah dina dinten ayeuna urang sadayana dipasihan sehat. Tiasa ketepung lawung Pak Prof Joko tiasa hadir ulah mati keluarga Jembar. Oke, alhamdulillah acara anu di antos-antos anu di nanti-nanti ke keluarga besar nyaeta akad pernikahan parantos rengse dina kayaan lancar. Untuk mudah-mudahan urang doakeun ku sadayana ieu kedua panganten dina ngadayeuh bakara rumah tangga mudah-mudahan sing janten keluarga anu sakinah mawaddah warahmah sakumaha doana barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair amin ya allah ya rabbal alamin. Dahan bisa ngajalar ka urang sadayana anu diangkeun dijanten untuk umat Rasulullah kenging sabar ka dieu mah lahir amin ya allah ya rabbal alamin. Simkuring atas nabi pangatur waktu penjajab acara dina dinten ayeuna bade maparkeun sagala rupi rangkaian acara anu baris di pedangku urang sadayana. Anu kahiji pembukaan anu alhamdulillah musim kuring menuju di sana. Oke anu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Anu katilu acara sambutan penyerahan di panganten pamanggih. Anu kaopat nyaeta penampian nyaeta insyaallah anu baris di candakeun ka di panganten istri. Oke anu salajengna insyaallah aya sawer sungkem teras anu sanesna. Urang ngincar acara anu kahiji. Oke supados acara ieu langkung diberkahan ku Allah sumangga urang ngaoskeun basmalah sasangna. Bismillahirrahmanirrahim. Acara anu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an sareng shalawat anu insyaallah bade disanggakeun sapenuhna ka bapa suhada waktos sinareng tempat di aturanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi
Khususnya dari kamu orang sedayana anu sami mugi kunaan. Anu salajengna nyaeta acara penyerahan. Anu insyaallah aya prakara kesambutan non wae pamaksaran anu bade diwiwiti ti keluarga besar Panganten Pamegat ka Bapak Haji Dodo kamantenna di haturan. Bapak Asep Usman Jaya, ibadah sama
kawatilan kamu di atasnya melaksanakan sakuma adat ketimuran di mana ayah pelaksanaan pernikahan supaya adat istiadat serah terima tetapi penyerahan oke penampian cuma bisa gitu pengen sebagai atas nami pembesar Al-Mukarram Bapak Sekus Nabi Jaya kalau ibu sekali pamitan sarung rengrengan anak sejak pada masyarakat dan pamitan hari akad alhamdulillah parantos rese ia kedua mempelai parantos gabu sip surat izin mondok pamitan alhamdulillah parantos selesai kalayan itu ayat gangguan ke ayat halaman non sehingga pengikut ayatnya dilaksanakan muka dua nyata adat hatimuran serah terima di acara serah terima iya pengikutan yang semanggi atas nami sepuh yang cek bilang cergali purna alam sejak pengikutan badai nyerahkan iya cergali ka nah kali mempelai istri namina Neng Karim Sarina putrana Bapak Kurnia Sakan kali ibu sakali biasanya satu acan penyerahan ribados panitia numiakeun pada nyangakeun di dieu panten opat sila lima sila bahkan anu kahiji panten di canak enggal nawae sila kahiji ternyata bayi nabi dan sila turahmi dimana panitan pribados kawakilan ku pangsa Al-Mukarram Bapak Sekus Nabi Jaya sekali bade tentu kami panitan di mempelai pamungkas anu partosah sejak sila turahmi kaya keluarga besar Bapak Kurnia kali ibu sekali iya tempat terdapat di daerah. Mudah-mudahan kusilaturahmi ieu wakil khusus kamu kedua mempelai ayah barokahna oge sakumaha Rasul nuniakeun bahwa silaturahmi bakal dipanjangkan manjang penyesuaian oge bakal ngalebarkeun rezeki. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ieu barokah silaturahmi surah limpah wabil khusus tak kedua mempelai umuna pengetan kaburan sadayana anuka dua nasja abudikan silatul wahmi nempungkan janji sakumaha panggilan dinangkos di setiap ayah satiracan pernikahan ayah pelaksanaan muri sebab khidbah dina etak khidbah pengetan antenapin alamat bina sok diayakin hal-hal anu aya pakuat pakait semarang janji pas ini kamu pelaksanaan akad nikah. Tahu pinat panginten ieu dina dinten ayeuna pisan dibados kawakilan sejak ajukeun silaturahmi nyata nepungkeun janji pas ini anu dina sababaraha mingon kapungkur atawa bisa si atawa poe kapungkur pernah aya janji pas ini anu patali pernah dipatri dina mangsa kamari ayeuna alhamdulillah buktos ngajadi bari karandapan atali tos karandapan ku ieu dua mempelai nyaeta dilaksanakeunna walimatun nikah atawa biangkat nikah nu katiluna seja ngadugikeun silatul mali paminta dina silatul mali ieu hapunten pasuhun mudah-mudahan janten barokah sok sanaos panginten dina silatul mali ieu nepangkeun harta mung panginten ala karana sakieu buktosna mudah-mudahan sing janten kabarokahan janten ragi wabil khusus ka kedua mempelai harta anu disanak dina dinten ieu mudah-mudahan sing janten ragi kabarokahan kanggo kalumangsungan acara ngalaksanakeun hirup kumpul karanya dua anak-anak dina masa saparantos
akad nikah ye. Agama tentang umum panembangna sok tepangkeun atan pihijikeun rejengkeun di mana aya kakirangan mangga ditagihan ku sepuh-sepuhna kedua belah pihakna. Atuh panginten di dieu inambas seger para alim ulama, para asatidz wala satidah inambas panginten mangga eta ilmu tamihan sejak kabarokahan dina lumangsungna rumah tangga bahtera anu baru ieu. Silaturahmi aya panginten anu sakral silaturahmi tadi mah nu pertama mah silaturahmi nepangkeun naon guguluran ayeuna mah silaturahmi panginten nepangkeun dua daging aya panginten parantos ilahar di mana antara setiap aya pernikahan tinangkos pasti terjadi silaturahmi nepangkeun dua daging di antawis panganten pamuket sareng panganten istri. Tak gumar bisa itu panginten itu panginten nyanak daging sa naon cepat-cepatnya sa sorot tidio panginten ayah daging anu bentak tur tepuk kaya mana silenon satu gen biji gen malah mandar biji kabarokahan ngehasilkan naon rumah tanah anu barokah mawadah warohmah. Tak gumar bisa itu panginten para bapak para hadirin sadayana sidang walimatul arus rahimakumullah terakhir satu mata yang dipungut ada katimuran pribados badai nyamakin iya mempelai pamegat mugia ditampingku sepuhna mempelai istri terutamiku si nena mudah-mudahan ditamping nyamakin di ukur sausap rambut sinarang tetungna dan minta nganggu kopiah dihanap sausap sapat dampal sarang sapatungna di bengker sausap sahibas anu-munu di payun sahibas sagere mutu balapak uhu sakapun diku kawas tahu sakapun telas kawas batu kita makus yakin harsep ibu-ibu mana yang akan satu ratina diturut bilang panggitan dari panjang-panjang oke kalinya kene anu terakhir menyiapkan pantun di antawisna ayah serius pantun parantos kawantar batu turun ke Sitnae kalapak tomohinana itu purun iya daek gapuluh os bogoh tanina ma tarasi tutung ken kurang balikin ma panganten bisi pulung ken beda atos dikawin ken osah ayah nama mana etamah tos galusim surat izin bontok kantun kumaha kedua belah pihak itu rupina pamitan hatur nuhun pamit para mersa penjajah pasangan bagi pamersa persebuah di dia kapun tanpa pasuhun pilih ayat sayosan anu kirang sapa bodos sarung mana sti sarayana wabi khusus pamitan ti keluarga besar calon mempelai istri dia kapun tanpa pasuhun mudah-mudahan pamitan kurang doakan kurang sena sasarangan tadi ketos digolontorkan supaya selangkung sirdoa mengasarang barokallahu laka wa baroka alaika wa jama'ah bainakuma fi khair amin ya rabbal alamin hadanallahu wa ikum ajma'in wa billahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sereng panganten wawakil di keluarga besar Bapak Sepusna Wijaya parantos di paparkeun. Namun tamina alhamdulillah segala rupi pamaksanan di keluarga besar tiasa kahartos kalayan jentre sadayana sapumaha anu dimaksud di keluarga besar Bapak Asep Kusna Wijaya. Anu salajengnya nyaeta acara penampian anu insyaallah bade disanggakeun ka Bapak Ustadz Agus waktos sinaran tempat di haturanan kamar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahlan nikah wa nabadillahi wa nasibah ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah nabiya badah. Allahumma arinal haqqo haqqo wa sukna tiba'a wa arinal batila batila wa sukna sinaba rohi sohri wa yasirli amri wa hlubuk datang minisya liyakul qali amabadu.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shallallahu alaihi wasallam. Kepangersa pun lanjut teh kira imah bapak anu kusikun dihormat. Bapak-bapak, ibu-ibu, hormatun simkuring, alim ulama, tokoh terkemuka, dikawit pimpinan wilayah, KRT-an, KRW-an, dugikan kapuh-puhu sepuh di palihan Yeperum, sirna gali kencana, hormatun simkuring, pemita hilap, kapal awal bisa dayana, keluarga besar, di palihan Jembar, kasih, khusus-khusus Ketua Pribados, Ketua Korwil, Lembaga Swadaya Masyarakat, Koordinator Wilayah Priangan Timur, Pak Harsa, Bapak Haji Asep, Pak Nih, Katuran Bijang Sumpi, Pak Gita Hilal, Ketua Warga Besar, Pak Nanten, Pak Magat, Dua Rombongan, Anu Kata Wisna, Halut, Henti, Kabar Balik, nabat-nabat yang kampingan jauh-jauh dijujuk angan-angan di teang sumpi kaya kata-kata itu ayah sanes yang dipisah ke pribados lakung di payun sumangga urang sami-sami majatkan puja sinaran puji syukur kepada Allah SWT. Alhamdulillah ku izin serta inayahna urang sadaya desa kepengaruh di naroraya haplah mubarakat kungarangkungan pangulemna teh tiramiwah bapak oke pangulemna bapak Asep Kusna Wijaya bapak ibu anjeunna ulun ka urang sadayana sejata sakur binikmat dina raraga melaksanakan sebagian tugas sebagai keluarga besar oke melaksanakan tugas salaku ibu ramana nyaeta ngalaksanakan hiji janji pas ini anu kurang kudu bener-bener dibuktikeun pasang supaya parantos dinyatakeun sisanaos pamenten kapungkur mung saukur lelewat tah ieu pamenten buktosna teh hilap selawat cenah salam urang dileukeun wae ka panutan urang habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka panutan para sahabatna mudah-mudahan urang sadayana kompong ngariuk di panjenengan ieu sadayana singkeng isa pepupuji maju akhir amin ya Allah. Bapak ibu hormat dan syukuri khusus-khusus ke kandang dua rombongan upami diurut karena sejarah agita isin daku margi iya teh anu badai ditampiku abdi teh disebat sobat dannya disobat disebat barat dah gitu tapi carang panggih gitu. Alhamdulillah ieu panganten nu disebatna teh takdir ti Allah Subhanahu wa taala anu teu tiasa ditolak. Urang dina ilmu sakolah mungkrana teh bahwa dunia itu bulat tapi hartosna sanes segitu. Jadi bade lompat ka manapun urang pasti ditepangkeun ku Allah Subhanahu wa taala ieu di alam dunia. Tamakana syukur bina amal wa tasyuta bina kagiri-giri pribados ditepangkeun di pangarsa apa Asep Kusna Wijaya. Dan kapungkur teh anjeunna teh mimpi di wilayah abdi di Kelurahan Tugu Jaya tah ayeuna patepan. Janten besana pun lanceuk tah ieu panginten disebat dunia berputar. Dunia bulet teh eta sanes bulet tiga basko. Tapi alur cerita panginten urang awal akhir mah tiasa patepangkeun deui dipalihan. Mudah-mudahan ku silaturahmi urang sadayana sing nyandak pamuka dicita urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hormatun simpuring sing sanes panginten abdi kapeto kanggo nampi ieu seserahan dipalihan keluarga besar panginten pamoget liwah rombongan anu sakitu ngabere-berena
dari teman tempat mana seberapa poin bukan satu sebagian nami ku abi orang disimpulkan lainnya itu mati abi ayat pesanan ti anggota ulah lami ting dan mati abi cenah perantas kalian dia teh terus disebutkan kau mau pangan teh nama tadi terus dia telepon buka ulah tak acan kampalis tak ayat mah alhamdulillah perantas ayat namun biji di palihan dia kunaon anu namina pertikahan teh kerah dihubungkan tak iya panggitan kawasan Rasulullah Ta'ala hiji iya hiji buktos bina kagiri-giri bina amar wata suta teh tira miwa bapak oge pak Asep miwa ibu ngagembelkin kabinah ke orang sadayana wirena anjina palatos lulus ngalaksanakan sebagian tugas sebagai orang tuana nyata ngada hukum pak putra putrina karena jenjang pernikahan. Alhamdulillah tadi sekitar tabu salapan perantos di akadang janji pas ini perantos dibuktikan pasang subaya perantos dinyatakan tugas urang sadayana urang doakan mudah-mudahan nunabina rumah tanggi nengkarin sereng kakang galite ayah dina ginajar kawajengan amin ya Allah daku margi sawer paparin mohon mah nunabina rumah tanggi mah teu aya nu jago namina oge rumah tangga tahapan-tahapan paratos aya mangga buat referensi apapun pangitan tukang gali sareng ku teh Karim mangga ilmu rumana hadis rumana dan sebagainya digali ku urang subayana supaya sanes rumah tangga teh biasa rutuk rutuknya di palihan di rumah nunabina rumah tanggi mah teu aya guruna ya teu aya dosen dan sebagainya silakan belajar sendiri supados naon anu sebab rumah tangga sakinah mawadah warohmah teh tiasa dicapai ku urang sadaya. Sapangeun kana inti hiji ku abi simpulkeun aya tilu nu tadi diserengkeun ka keluarga besar di Barpayan ieu teh hiji keluarga besar Bapak Asep Kusnawijaya miwa ibu teh bade sejak silaturahim kapalihan dia alhamdulillah tadi buktosna parantos ditampi ku keluarga besar teh tirat miwa bapak teh anjeunna parantosna ikhlaskeun mengestafetkan tugas kewajiban tina tadina parantos memelihara parantosna ageungkeun teh Karim ayeuna estafetna kanggo tanggung jawabna parantos kakang Galih mangga diserendeun kakang Galih bade dikumaha kumaha ge ada aya istilah pamanggih mah imam rumah tangga janten mengko lempengna rumah tangga kumaha imam dan ambil abi muka karena Google teh alhamdulillah nunamina Karim sareng Galih teh repok pisan hartosna bade secara Islam atau nanti secara ilmu Karim anu sebatna teh sahabat atawa nanti pakat ilir atau Galih teh hartosna teh inti janten panten dipalihan dia teh sadirepok ke hiji pata kali asihna teh biasa diintikeun nyaeta inti na rumah tangga teh nyaeta kebersamaan kumaha kitu sakali deui ku ngadahukna Neng Karim sareng kakang Galih teh nu tadi teh ya mudah-mudahan khususna kanggo Neng Karim umumna kanggo urang sadayana ieu sing janten pamuka milik urang sadayana amin ya rasna kadua tadi teh nyebatkeun badan nyarengkeun ieu kakang Galih teh terus ditampi tadi teh malah ngatos diakadan alhamdulillah jerobil alamin pangitan kakang Galih pribados atas nami sepuhna nitipkeun Neng Karim upami tina pendidikan nama da tinggi usaha nama da emang dihajar tah pangitan di palihan dieu mah nu disebat ilmu na rumah tangi teh bukan berarti memahami akan kelebihan tapi pangitan harus memahami akan kekurangan anu janten masalah dina rumah tangi mah sanes kelebihan tapi kakirangan tah sok teuleuman arti eta teh saling melengkapi, saling mengartikan supados naon anu tadi disebut sakinah mawaddah warohmah teh biasa dicapai khususna kamana Neng Karim sarta kakang Galih. Teras nu terakhir tah ieu anu sok tiasa biasa sok ngabohong teh. Da abdi mah taracana, tara jinjing tara bawa padahal mah teh ieu ngadeun ngaleut ngeungkeun ngapan ngaleut bari nanggeuy ditapi pisan ku umun-umun bapa nya mudah-mudahan cacana karena nanti kang Galih teh mangrupikeun hiji pamancing milik
kamu aranjeuna mudah-mudahan naon anu dicita-citakeun ku anjeunna teh tiasa tercapai. Hiji panginten tugas urang sadaya mah naon anu dicita-citakeun ku Neng Galih sareng ku Neng Karim teh aya dina gilur karojeun. Kitu panginten panjang ponokna dan anu tadi teh dalil mah bari dipanjang bari diponok panginten kapalihan dinya intina abdi dipalihan keluarga besar nampi bingang pisan mudah-mudahan sakali diri naon atuh pangjurung doa isadayana sing dijatuhkeun pondasi kamu kula walgi mentali khususna oge tatang galih kitu anu tiasa dipihatur ku pribados kirana kumaha punten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkaikeun dina acara dikati penerima nyaeta acara penyerahan sareng penerimaan. Alhamdulillah. Ngaturkeun nuhun ka Bapak Agus selaku wakil ti keluarga Bapak Kurnia Sahan anu katampi kalayan kabingahan. Oke, ieu ti keluarga jembar Bapak Asep Kusnawijaya anu salajengna pangéntan ngeunkeulingaleut ngabandale téh hadir téh henteu lain mah dinanya. Mohon aya cacanakan anu insyaallah bari dipasrahkeun ka keluarga ibu budaya kami nabi dirinya.
jadi berat di pikiran. Tapi dia langsung saya ingin ngokar nanti awal ke ya. Sampai jumpa.